Nyi, ari motor kamari sekalian dikumbah teu? Henteu Kang, arasa lah lila nungguanana ge. Padahal mah ari kesel mah tinggalkeun di pangumbahan. Ke mulang ti pasar sampeur deui. Kan teu jauh atuh ti pangumbahan ka pasar mah tinggal ngalengkah. Tadina ge kitu abi teh Kang, ngan sanggeus ningali tulisan plangna teu jadi. Tulisan plang kumaha maksudna? Apan aya tulisan Kang, cuci motor 24 jam. Mah nya abi kudu ngajajan terus apa poe di dinya nungguan motor dikumbah. Terus mah nya abi kudu kulingan di pasar, sapopoe nungguan motor dikumbah. Embung teuing Kang. Ah, jaba di dinya teh geus aya 2 3 motorna Kang. Teuing kabagian kue naon abi. Nu gelo ge waras heula tuh Kang ningali kitu mah.